Mah kabagian teh kamari mah. Naon? Beas di desa. Beas artos gitu. Ya wis ku abdi di videonya. Engke dikintunkeun ka mana Bapak? Nah, Ai awon ya. ah wis. Da sanes. Nyaros abi teh meureun teh aya di ditu. Mohon. Selamat menonton, jangan lupa subscribe dulu. Terus ti marana Ibu? Oh. Eta ning kurah koreh jukut, sina paeh. Nah, dipaehan jukut. Apanaan ame ulah aya cager wae atuh. Pan kanggo doma meureun karunya. Teu gaduh lamun gaduh doma dipaehan moal jukutna. Moal. Bade melak naon? Ah, naon. Aya kampung naon namanya? Cicadas. Oh, Cicadas. Ai Pancuh Tilu bali mah. Oh, teu bikin. Perbatasanana bumi itu tuh nu ngajajar nu ka dieu. KRT-an sabaraha Cicadas? Hah? KRT-an sabaraha? KRT-an sabaraha urang teh hiji dua. Hijinya. Oh, KRT-an Joko mah 02 apana? Sugan dina KTP. Da teh dicana KTP na. Oh, teu apa. Dan sareng masana mina? Abi Bu Resmi abi. Bu Resmi. Masih gaduh caroge? Nuju ngaduda. Ngaduda ya. Janda Araban mah ya. Oh, Iya sareng ibu sana. Ibu Heti ieu mah. Oh, Bumina paling mana? Itu. Biasa itu celok. Oh, tapi lebat kampung Cicadas Aduh, ya. Keneh Cicadas keneh, sablok ieu mah ka ditu Cicadas. Ngan pang ujungna namanya gitu. Nya, ngan itu tuh perbatasan bumi itu nu ngajajar nu paling dieu nya. Ya jalanna meni sae ka dieu. Alhamdulillah, atos di aspal ieu mah. Mohon. Aspal hayalan. Ya ya taju genakeun. Musola. Nambah 3 tahun ya teh. 3 4 ayeuna kamari. Kurang tadi. Iya, murah. Jagung. Oh, ayeuna mah nuju musim kana jagung ya. Sugan gitu. Kana kacang ya kedelai. Kacang kedelai anu Anu naon nih, anu anu Oh, ya cikopi jeung pisang guing ya teh. Tapi dah enak ya. Untung Komo lamun tadi mah sesa cager. Princess udur. Eta Mah Haji teu damang naon eta udur kumaha? Sehat. Mah Haji. Oh, aku mah. Dua sasih, Pak. Teu Teu damang tiasa naon. nyarios sasih. Pak Ali UE. Hampir-hampiran teh lagi hampir mengadampalitan. Kusare apa namanya kusare apa? Ya kersaning Allah we mah biasa ya. Allah. Kenging bantuan teu ti desa. Pan aya beas ngene. Teh. Oh, ai ibu teu kabagian ya? Mah kabagian teh kamari mah. Beas di desa. Beas artos gitu. Abi mah sangsara balangsa. Bapak kamari teh kabagian ampir-ampiran nini teh dengan. Yo. Flu mah kitu anu teu ngame. Yo, tajeng abi teh. Abdi ge sami. Ngan teu ulah panik, da eta mah anggap we flu biasa kan gitu. Ieu mah tah dieu tah. Kelepak-kelepak. Ngurang ieu. Kapan sore mah teh ka abi? Ningang isuk dikubur. Nu meen 40 lagi kamari. Ya wis ku abdi di videonya. Engke dikintunkeun ka mana Bapak? Nah, Ai awon ya. ah wis. Da sanes. Nyaros abi teh meureun teh aya di ditu. Mohon. Mah Haji. Teu naon. Jadi kan murang kali tiasa ningali deui kan gitu. Jadi naon ari abdi mah itu ngevlog perkampungan, suasana perkampungan. Abdi mah masih keneh di Indonesia. Indonesia teh tahun apa? Nya ti Provinsi Jawa Barat abdi mah. Di Kabupaten Cianjur, di Kecamatan Sinangbarang, Desa Girimukti abdi mah. Kampung Simpang. Kan anu mah sok robas teh Pak, aya jalmi istri mah nya sok kumaha onam lah kitu nya. Naon tan sok dikaruas gitu. Oh, bisi kumaha onam teh pan sok aya anu ngolo-ngolo anu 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 gitu tah paur abi mah nya.